Kawajiban kanggo anu janten ibu rama hak pikeun putra putrina. Anu kahiji wajib ibu rama atanapi orang tua dulur sadayana ngawurukan kana Al-Qur'an. Dina katerangan inna min hakil waladi ala walidihi ayu alimahul kitabah. Wajib kanu janten orang tua nyaeta kedah ngawurukan kana Al-Qur'an. Murang kali urang tegasna putra putri urang sadayana wajib ku urang kenging ilmu boh anu ngalakungan ti diri urang langsung atanapi dipasihan motivasi nu janten putra putri urang sadayana kamana bae sukna kamana bae lebatna supaya tiasa maos Al-Qur'an. Hukumana sanes sunat tapi wajib. Janten di mana urang gaduh putra teu tiasa maos kana Al-Qur'an nu janten dosana saha ibu ramana. Ti mimiti ilmu tajwidna sing paham urang kalih teh sabab eta teh dasar. Paham kana tajwid, paham kana makharij ketika dina maos Al-Qur'an teh laras. Itu kewajiban anu janten orang tua. Kabayang ke urang sadaya upami murang kali urang putra urang putri urang sadaya nak dulur teu tiasa maos Al-Qur'an. Atanapi teleres makharij tajwidna. Sementawis dina rukun salat aya disebutkeun rukun qauliyah. Rukun qauliyah teh diucapkeun ku lisan. Maka bade leres kumaha urang upami murang kali teu paham kana ilmu tajwid, teterangan makharij, teu memahami Al-Qur'an. Nah mangga dulur sadayana. Ku urang sasarengan dorong dukung murang kali. Nyampak di urang aya ilmuna pasihkeun kana janten putra putri urang sadaya. Di mana teh sayogi di urang sadayana. Disimpen eta murang kali, dititipkeun eta murang kali. Kajami nu mampuheun kanggo ngawurukan putra putri urang sadayana. Sajabina urang wajib ngawurukan kana janten putra putri urang sadaya, maka wajib nu janten orang tua terangeun atanapi ngadugikeun atanapi masihan kana janten putra putrina ilmu agama. Nyaeta isi daripada Al-Qur'an. Oh ternyata dina Al-Qur'an teh hak jeung batil teh tos aya tos sayogi. Maka wajib nu janten orang tua sina pahaman murang kali isi daripada Al-Qur'an. Bahwa betul Al-Qur'an itu janten pedoman kanggo urang sadayana. Tanu jadi orang tua wajib dugi ka putrana putrina pahameun kana isi Al-Qur'an. Sebab isi dina Al-Qur'an teh kanggo urang sadinten. Kanggo urang maslahat urang, kanggo hirup urang waluya dunyana sinaran akhiratna. Maka wajib hukumanana. Anu salajengna wa ayub sinasmahu kewajiban nu janten orang tua teh kedah ngaluskeun nami budak. Nyaikeun ngaluskeun nami budak. Sing sae nami murang kali urang teh. Aya hartosan bade langsung anu nganggo tina kitabnya nami anu saur agama sae mangga. Tu penting sanos urang anu bikin namina gitu. Teu naon tapi aya hartosan eta murang kali teh. Itu kahiji secara dohirna dina nami. Sabab na saena nami itu kan maksudna ngalap barokah tina eta nami supaya murang kali jadi soleh, sukses gitu murang kali. Anu salajengna makna tina wa ayub sinasmahu nyaikeun kana nami, ngaluskeun kana nami, jaga nama baik urang. Hiji nama baik budak, nama baik orang tua, sepuh. Di mana urang teu tiasa ngajagi nama baik urang sadaya, maka urang sadayana anu disebutkeun hanjakal. Contoh urang kali urang sukses, soleh, paham kana ilmu agama, bangga nu janten sepuhna rumah tanggina sae. Jadi bisa masihan contoh nu janten orang tua teh kasakan nu janten murang kali. Terus teu aya ieu menuju aya murang kali cekcok pas ya suami sareng istri bari aya budak.
insya Allahnya tara orang mah alhamdulillah dulu sadaya mudah-mudahan. Nah, itu nama baik sing sae. Nami budak sing sae, nama baik orang keluarga sing sae. Anu terakhir kewajiban nujantan orang tua teh nya tadi antawis nama sidat adalah dasar kadeh dulu sadaya. Nyaeta ayu jawi jauh ita balago. Ditikahkeun di mentos bae. Tapi kedah tos cumpon syaratna. Saur agama ieu geus. Kedah nikah saur agama sami sesuai ya cek aturan agama sareng negara maka wajib ngawinkeun sa orang tua. Mugia manfaat barokah kanggo urang sadayana. Amin ya rabbal